Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalan bakhil wal mutasaddiq kamathali rajulaini alaihima junnatani min hadidin qad turrat aydihima ila sudakihima wa tarakihima. Daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan daraba ya sekali dulu katanya. Daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadamal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalan bakhil wal mutasaddiq, karena contoh perumpamaan jalmi anu korek anu pedih wal mutasaddiq sareng jalmi anu sok sedekah. Maka dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jelema anu pedih anu korek sareng jalmi anu sok sedekah teh kamathali rajulaini, eta teh saperti dua jelema, kamathali rajulaini seperti dua lelaki, dua jelema, alaihima junnatani, alaihima anu make eta dua jelema teh junnatani. Ari junnah teh tinggal dihanapna zar'ani, jadi zar'an teh baju besi. Jadi jelema anu korek sareng jalmi anu sok sedekah teh jika dua jelema anu ngangge acu besi depan. Min hadidin junnatani, acu anu ngajadi karena keamanan dirina min hadidin tina besi. Ayeuna mah di urang aya roti anti peluru, kapungkur mah upami praktekan nangge bahasa kolot mah baju krek, baju besi supaya seueur gerak kutumah sareng kumanah pabeula. Qad turrat aydihima, qad turrat aydihima, anu eta dua baju besi teh qad turrat aydihima, kurang mah turrat aydihima teh geus nekan geus nahan si eta dua baju besi teh kana dua leungeun ila sudakihima wa tarakihima, ila sudakihima wa tarakihima, kana ngacu krek tapi ka dieu sampai kana panangan ka dieu. Paja'al mutasaddiqu, paja'al mutasaddiqu teras jadi penjelma anu sok sedekah mah kullama tasaddaqa bi sadaqatin, kullama tasaddaqa bi sadaqatin, saban ngaluarkeun manehna kana sedekahna imbasaqat ayin basaqat ittasa'at. Jadi si baju besi nate terkadang elastis, jelema anu sok sedekah mah bisa ngagedean, bisa ngaletikan, marek di jero tiga baju nu barudak ayeuna kan. In basaqat anhu, maka ngalegaan tah si baju teh di manehna hatta tabsa anamilahu, hatta taksa anamilahu wa taqwa atharu, sampai ketiasan tupan anamilahu kana jari-jarina kana lama-lamana hatta taksa tuwaqti anamilahu
wa ta'fuwa atharahu wa ta'fuwa atharahu wa tufihi min atubi. Jadi jelema anu sok sedekah di mana baju besi na ke ditarik ku manehna teh bisa majakan eta sampai ka dua rambutna dua leungeunna teh bisa katutupan. Wa ja'ala al-bakhilu kullama hamma bi sadaqatin qalasa wa akhadat kullu halqatin bi makaniha. Wa ja'ala al-bakhilu sedangkan jadi pada bakhilu jelema-jelema anu korek kullama hamma bi sadaqatin saban-saban manehna deuk sedekah qalasa wa akhadat kullu halqatin bi makaniha. Jadi qalasa teh ngaliwat wa akhadat kullu halqatin bi makaniha teu beunang ditarik eta bajuna teh awas kitu. Jadi teu bisa nutupan ka harap Pak, teu bisa ngahalangan karena bahaya musuh. Rasul masihan perumpamaan memang kahiji di Arab kaduana ngagambarkeun pertahanan kasalamatan ti musuh. Ai kapungkulapan teu aya pelor, teu aya senjata di zaman Rasul. Ayatna mumpana tumak kapungkulna. Pedang makanya acuh besi. Nah, jalmi anu sadar umat upami acuh besi na ditarik teh bisa kahalang. Tapi jelema anu tara sadar umat si baduna teu bisa majakan antara sakitu. Wa akhadat kullu halqatin bi makani. Qala Abu Hurairah. Ngadau Abu Hurairah, fa anna ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa ana tersim kuring ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningal ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawhanana yaqulu bi asbu'aihi anjeunna ngadawukeun kitu tapi asbu'aihi bari ngacungkeun dua rambutna hakada bi jabbai bi jaibi hakada jika kita bi jaibi kejayaan ketinggalan di payunan dan kejayaan keikan namun di orang Allah bisa nyala sayyidina Muhammad itu ini mana di beta itu kejayaan di payunan yuwassiruha wa la tatawassau. Jadi jelema anu tara sedekah mah tiasa jahit tekan pandangan acuh tiasa ieu dina beuteungna. Rasul ngagambarkeun ku dua rambutna di kieu-kieu teh asup rata-rata kana pandangan jadi tarik-tarik jelema anu tara sedekah wa la tatawassau maka teu maju-maju eta si baju. Rawahu Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wa latuhu masalul munfiqil mutasaddiq. Ari bahasana dina kitab Nasa'i makieu dina Sunan Nasa'i. Masalul munfiqil mutasaddiq. Ari perumpamaan jalmi anu sok infak anu sok sedekah wal bakhil jeung jalma antara barang belek kama tadi rajuain eta teh saperti dua lalaki alaihi majubatan anu make eta dua lalaki teh baju besi ujunatan min hadidin tina besi min ladun satikihima min ladun futikihima ila tarakihima ya timimiti dadana sampai kas beunang pagida aladan munfiku ayun fikot intasaat alaihi daram di mana jami anu sok sedekah teh amalna dan maksud anu fiku jami anu sok infak ayun fikot bade nganakahkeun hartana intasaat alaihi daram maka si baju tadi teh pakauna gede Allah hatta tujinna banana atau manehna teh bakal ngejebak sampai ka nepi kana ujung rambutnya. Wa ta'fuwa atarah yang bisa nutupan di kana mulutna.
Fa'idha aradan bakhilu ayyun fiqah, tapi di mana jalmi anu korek dan memaksa pada ngaluarkeun harta qalasat wa lazimat, maka hariu innaqal kullah halqatin mawdi'aha dina saban-saban lingkaran dina tempatna hatta akhadat bitarqutihi, sampai ke hampir nyekek kana tenggorokanana au biraqabatihi atau kana punggungna. Yaqul Abu Hurairah, ngadawu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asyhadu annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, simkurin nyaksen pisan ningal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuwassi'uha, jadi wasiat kenali karena acukna wala tatasya, tapi acukna henteu ngawebaran hartosna jalmi anu sok sedekah dan jalmi anu tara sedekah teh diumpamakeun sapertos kitu. Nah, dia memang perumpamaan diaoskeun ka urang sinan balai maka perumpamaan memang untuk sebanding jeung budaya urang, jadi rada ngalamun heula nilai. Sebab keahlian budaya Arab di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung budaya urang anu teu apa-apa ieu cuma baju krek baju besi teh. Nah, oke. Kakuningan nama di hadis anu berikutnya. Wa an Malik rahimahullah, tampiti Malik rahimahullah, annahu sayaqasna aturan balaghahu an Aisyah, dugi ka Malik an Aisyah tampiti Siti Aisyah radhiyallahu anha, anna miskinan sa'alaha wa hiya sha'imah. Anna miskinan sayaqasna jami'an miskin sa'alaha nyuhunkeun ka Siti Aisyah wa hiya sha'imah, bari harita Siti Aisyah menuju sahur. Walaysa fi baitiha, bari teu aya di bumi Siti Aisyah illa rahibun angin aya roti hiji. Tah pinten lamun aya di bumi Rasul teu ada kulkas. Teu ada kulkas. Teu ada hari astagfirullah beda di ayeuna. Teu aya di bumi illa rahib angin roti. Faqalat bi maulatin laha, terus ngadalu Siti Aisyah di maulatin laha ka pembantu nanti urang. Aktiha iya, aktiha bikin kata roti teh iya tak karunya. Faqalat, terus ngadalu pembantuna, laisa laki ma tuktirina alaihi, kaulan umum ini laisa laki ma tuktirina alaihi. Aduh, kalau saliran kita ayat kali bobolan si Aisyah di saul roti hiji-hijina ada mental dawa si Aisyah bikin tak Tuhan pembantu aku pulang kalau saliran kita ayat kamu bukan ke makanya terus kedua si Aisyah aktiha iya bikin kata roti teh kalau mental Bapak anak terus minta kalau masih ke si pembantu teh karena roti anu hiji-hiji nate. Palamma amsayna, begitu sonten dia bisa tarik buka biasanya jam 5 gitu ya. Terus jam 5 pada jam 6. Ahdaraha ahlu baitin aw insan ma kana yuhdi laha satan wa kafalaha. Ahda ngahadiahkeun pada Rasul sallallahu keluarga nama terkait dengan pasien sarakah, tapi kita hati maka kalau ayat maafkan minta zakat kami jadi sudah zakat terus saya minta karena besar diri Rasulullah tenang di sedekah tenang di zakat, tapi Rasulullah tidak hati adalah masih kasih Aisyah ahlu baitin hiji keluarga au insan atau jami maka yuhdi laha syatan masihkeun kambing para pas matang eta pan di Arab malah aya merek daging sakeul di Arab mati ieu mah sakeul lempeng eta nu deureum mah kabudi eta
pokoknya kambing mereka. Wa kafanaha teh nyekapkeun lah kanggo kapriyogian Siti Aisyah kami boboran di Mekah. Pada'atha Aisyah teras manggil ka pembantu anu tadi teh Siti Aisyah. Faqalat teras ngadau Siti Aisyah, "Kuli min hada khairun min qursi." Nah alus ieu alus tibatan roti anu ditahan-tahan kumaha tadi. Hartosna dari mah Siti Aisyah. Siti Aisyah terus ahlul jannah umul mukminin itu upami lepat. Allah dibantu anak sapertos wapas anjeun di zina kan Siti Aisyah. Menyebar sampai ke hampir 2 sasi ya. Siti Aisyah meninggalkan hampir sasasi anjeunna siang wengi nangis siang wengi. Akhirnya lungsur pembelaan di Allah di surat An-Nur, walladzina ya'muruna al-muhsanat summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajriduhum sab'ina jaldah. Ya anu nuduh ka awewe anu teu boga dosa balik aya saksi gebukkan fajriduhum sab'ina jaldah. Eta teh Allah ngabela ka Siti Aisyah sampai ke dauhan Sayyidina Abu Bakar Ramana, ya Aisyah uskurilah Rasulullah, ya mana kedungan hunkeun ka Rasul kumaha dawuh Siti Aisyah, moal abdi bade nuhunkeun ka Allah, abdi bade nuhunkeun ka Allah ka Siti Aisyah. Ieu anu tegas preman hukum lamun keur puasa aya dahareuna saeutik ulah dibikeun kiki bisi luhur juga Siti Aisyah. Oke, nggak dari ke Ustaz dan meningkatkan sedekah di mana-mana. Namun sedekah motor kebakar digantian uapan sah. Namun merek 1 juta bakal datang ke 10 juta. Emang bisnis. Atau namun gitu, orang pasti perlu datang sedekah terus. Akhirnya menunggu gelang dibikin. Ayo jelema anu ini ngaji pakai motor dibikin. Sebaliknya imah sapoe 2 poe sabulan goblok kajian dibuka. Jadi orang paling masih jadi salah. Akan tidak kedua nanti itu ya sudah jadi satu dua kedua imah kelas ahli surga kan Siti Aisyah. Kami melihat emot kayak akan pernah hoping mungkin Sayyidina Ali karramallahu wajhah sok didongeng ke data umat badi para muslimin. Bahkan keyakinan Allah dan sangat didongengkan bahwa Sayyidah Fatimah menuju hamil tanya yang dari dan kontes Sayyidina Ali nabilaan bojok hoyong dari nilai dia kene menang dari SKP sapoe terus penting kene dari mahiji wih karena Siti Aisyah ke Siti Fatimah tiba-tiba di jalan aya nu menta tuh eta 5 hiji-hijina menang SKP kalau bojo putri Rasulullah menuju hamil anjeunna hoyong dalima kene di jalan yang nyurga dipasihkeun coba lamun orang goblok ayo menang KP kita bingung sesuai gimana dulunya gimana dipasihkeun kan bisa jadi rawi barang dongkar teh kamu ditaruh ke Sayyidah Fatimah mana kek di jalan kene di jalan kene begitu Sayyidah Nabi buatkan lebat kamu nih lagi kemudian ada terpintu stop barang mereka dibuka ayah menyalakan dana dibuka sarapan doa Sayyidina Ali kemana kan ini dia ya tak dengan terkenal disebutkan ini kemana kan ini dia efektivitas disakuan kenapa malah Sayyidina Ali yakin al-hasanatu bi athari amta hiji kehadiran ku Allah maka dibalas seperti maka Sayyidina Ali yakin tapi Allah dibalas 10 ayo kita mulai sarapan hiji dia di kemana kan ini
Ayo orang mulai Sayyidina Ali ulah mulai Sayyidina Ali itu masih Sayyidina Ali di zaman sahabat betul lagi. Orang mengalami ini sahabat tukang tipu unggul ini. Qala Malik, ngadau Imam Malik, wa balagani bahkan lebih berita ka kami anna miskina sanyana jelema anu miskin istata'ama nyuhun kentuan istata'ama teka istata'ama di sini istighfar jamaah ini ditolabin soyuratin wisdom istata'ama nyuhun kentuan kasih Aisyah istata'ama Aisyata nyuhun kentuan kasih Aisyah umul mukminin radhiyallahu anhu wa baina yadayha dina panangan Siti Aisyah inabun ayatun inab pakalan terus ngadau Siti Aisyah li insanin kayak tajaminan nyuhunkeun teh khud habbatan fa'ati ya capat tahiji fa'ati bikin tekan mental fa'ati iya bikin tak kan minta faja'ala yanzuru ilaiha wa ya'jab faqalat Aisyah radhiyallahu anha atajab kam tara fi hadhihi al-habba min mithqali dzarratin dzakarahu bil muwaffaqah kadza balaghan bi ghairi sanadin dibuningkeun ieu hadis dina kitab Muwaffaq ku Imam Malik hartosna Siti Aisyah nuju nyepeng anggur aina bikin nyata kan minta ditinggal kedua Siti Aisyah so sabaraha kita bakal diganti oleh Allah bisqalat darah lamun darah nuletik digantian ku Allah kok itu lebih ketinggalan itu kedua Siti Aisyah wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini juga nama pengalaman orang seperti masih aktif mereka gitu intinya. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu tapi di Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala nanukir qala rajulun nyarios hijjawi rajul asal lalakinya kan itu kan hiji lemah bahasa kieu la atasaddaqanna bi sadaqatin pokokna urang ayeuna pada sedekah la atasaddaqanna bi sadaqatin urang dengikeun sesuatu dan sedekah saya wa kharaja bi sadaqatihi terus anjeunna kaluar ti bumina bari nyalak sedekahna pawada'aha fi yadi sarikin arifek kedah teu akal teh atuh jelema salawat intara sedekah disumpah dan sedekah urang kaluar we teu katanya sok pendidikan ka hiji jelema arifek teh kan pawada'aha fi yadi sarikin eta sedekahna teh dibikeun ka topet dibikeun ka langsak dibikin ka tukang jamret luluran wa asbahu yatahaddasuna terus isukna teh yatahaddasuna jelema ngomong kabeh bahasana kieu tusaddiq al-laila ala sarikin maneh penting tadi sedekah maneh mah kapencoleng atuh sedekah ka bangsa kulon teu ka ustad atuh jelema karek sedekah teh kan pantas teu ngajumungkeun ku jelema kabeh faqala terus jelas kita jamin ya Allahumma lakal hamdu ala salikin Allahumma Gusti lakal hamdu kalungan Gusti sadaya puji ala salikin ternyata sedekah abdi teh wong teh geuningan ditampikna ku penjahat la atasaddaqan nabi sadaqan sadiras abdi
bade ngaten posati bade sedekah deui abdi ayeuna pakaraja bi sadaqatin teras anjeunna kaluar ti bumi nanya sedekah deui bahwa baraha fi yadi zaniyatin ari pek tadi pasikeun ka ublah orang sebelumnya di mata seng-seong bahwa baraha fi yadi zaniyatin terus begitu dimasihkan teh atau ditampilkan ku pelacur pas baru yata'addasuna terus disut-disut di jelema rea ngomong kabeh pasal tusuk kan dengar ana zaniat mari aya sedekah barang mere peuting ka pelacur eta mari mere teh qala salam eta jami anu sedekah teh Allahumma lakal hamdu ala zaniyatin Allahumma Gusti lakal hamdu kagungan Gusti sadaya puji ala zaniyatin dengan abdi bumi masih teh kajal anu sok zina la atasaddaqan nabi sadaqatin mual bosan abdi ayeuna bade dijentosan deui ku abdi bade sedekah deui pakaraja bi sadaqati teras katilu kalima anjeunna kaluar ti bumi nyalak sedekah deui bahwa baraha bi yadil ghaniyyin ari sok dipasikeun kanu beunghang sedekahna anu kahiji tadi dibikeun ka bangsa anu kaduana ka tukang zina anu katilu kanu beunghang wa asbahu yatahaddasuna teras enging-enging teh jelema ngaromun deui ka bema ngomong ti godewa jimuran rahayu tah eureun ngomongkeun batur jadi bahasana kieu tusuk teh kan lain larana tina bare peuting aya barang bere nu bangha lain miskin nu dibere teh qala Allahumma lakal hamdu ala salikin wa zaniyatin wa qadiyyin Gusti kagungan Gusti sadayana puji geuningan abdi sedekah tilu kali teh anu kahiji dipasikeun ka bangsa anu kadua abdi dipasikeun ka zina nu katilu abdi dipasikeun ka beunghang paktia mugi Gusti kuningatkeun ku Gusti eta pakilalah telah dipeningatkan ke atas jalmi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma sadaqatuka ala salikin fala'allahu ayyasta'in an sadaqatihi ya tadi maneh sedekah dibikin ka pencuri ke sudah berkah gara-gara diberi sedekah kumaneh teh entah malingna lawan Rasul gitu kan wa amma zaniyah anu kadua maneh sedekah dibikin kanu tukang zina fala'allaha an tasta'ifa an zinaha sugar le eta geus meunang sedekah maneh mah entah zina wa ammal ghani barang ari sedekah maneh anu katilu dibikin kanu beunghang fala'allahu ayyak tabila fa yunfiqu mimma aqallahu sudah le kan beunghar teh eling buka pikiran ulah hayang dibere wae isuk pake teman-teman yang bere ka batur gitu. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaya eta sedekah teu aya anu dilepatkeun ku Rasul. Rawahu Bukhari wa Abdullah wa Muslim wa Nasa'i qala fi nadawu Imam Muslim sareng Imam Nasa'i dinya pakilana amma sadaqatuka pakat cukup bila yes sedekah maneh geus diterima ku Allah sedekah maneh geus diterima ku Allah dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa dzakarul hadis upami ayat kalimat summa dzakarul hadis berarti ieu hadis teh panjang kan tapi dipotong semoga akan upami nyarioskeun hadis teu demi kata tumuna al hadis upami akan maos Al-Quran ngadalil tedugi ka ujung al-ayat wa an Uqbah bin Amir tampi ti Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala
Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam simkuring ngadalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu manauki Rasul kullu mri'in fi dhilli sadaqati hatta yuqdal bainan nas. Allah. Dawuhan Rasulullah, kullu mri'in setiap jelema ke fi dhilli sadaqatihi aya dina tenda sedekahna, aya dina iuhan sedekahna hatta yuqdal bainan nas sampai ke di yaumil mahsyar diputuskeun ke di antara dosa-dosa kelakuan jelema hartosna di yaumil mahsyar ketika orang semuanya berkeliaran kapadasa yang bilang sedekah mah dipasihan tenda ku Allah dina sedekahna anu bakal liman marikan. Qala Yazid ngadaw Yazid pakana Abul Khair marthad la yuhtihu yawmun illa tasaddaqa fihi bi syai'in. Dawuhanana pakana Abul Khair kajenteran Abul Khair teh laqab. Saha Abul Khair teh marthad dengan sahabat. La yuhtihu yawmun teu akan pernah ngalampu lepat ka anjeun mah sawe illa tasaddaqa fihi bi syai'in. Amin Abul Khair tiap dinten sedekah wae anjeunna kunaon wae walau bikakatin aw basalah katin aw basalah. Jadi mimma yajidu fi darihi min ta'amin cek urang manaon anu aya pokona manaon anu aya naon anu kapal ti iman dibawa we sedekah lamun dididitan mantap disebutkan di Abul Khair walau bikakatin aw basalah dibandingkan kakatin aw basalah mimma yajidu fi darihi min ta'amin naon anu aya di bumi kana kuat bahkan ke di paling aya kan sampai kaya sahabat anu tegalu kana sedekah misalkan bawa bisa kuat pokoknya mah aya sedekah naon we bahkan ku hayang sedekah ayo urang mah dikunci lepas sebelum lagi coba tinggal pakai di wa fi riwayat Ibnu Huzaimah dina sapalina riwayat Sahih Ibnu Huzaimah Imam Ibnu Huzaimah an Yazid Ibnu Abi Habib tanpiti Yazid bin Abi Habib an Marthad bin Abi Abdullah al-Yazabi tanpiti Marthad bin Abdullah al-Yazabi annahu saya tosna anjeunna kana awwal ahli bis anjeunna teh pangpajuna urang kota kan yaruhu ilal masjid anu sok berangkat ka masjid nisbi wa ma ra'aituhu dakhil masjid qattu illa wa fi kambihi sadaqatu eta anu tadi teh dawuhanana Abi Habib Marthad Abi Abdullah al-Yazari annahu kana awwal masjid ma ra'aituhu dakhil masjid dekat tinggal simpuring dan pernah tinggal simpuring anjeunna setiap masuk masjid illa wa fi kummihi sadaqah angin dina pesakna teh aya sedekah imma fulus nah artos al khubzun wa imma khubzun atamati roti wa imma qamhun atamati nyanakeun faqala anahu hatta rubbama ra'aytul basala yahmilu hatta rubbama ra'aytu sampai terkadang simpuling sok ninggal kayak Yazid bin Abi Habib al-basala karena apa? Yahmilu dicatat banyak kala dauhan para sahabat fa'aqulu ya Abul Khair inna hadha yumkinu siyabak Abul Khair inna hadha yumkinu siyabak eta nyakuan bawa itu pan bae kana baju qala dauhan apa ya qulu nadaukirkan
Abul Khair ya ibn Abi Habib ibn Abi Habib amma inni lam yajid fil baiti syai'an atasaddaqu bihi ghairu. Amma ini sanyana kami dalam ajin fil baiti temamihan bagaimana syai'an sesuatu atasaddaqu bihi ghairu. Anu kami hayang sedekah sayang ti mawakili yang main di imah tadi tiada. Innahu haddatsani rajul sanyana geus nyarioskeun kasimpuling hiji jami min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah qala saya kasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dhillul mu'mini yaumal qiyamati sadaqatuh. Dhillul mu'mini iuh-iuhan atau pitenda jalmi anu iman yaumal qiyamati dina poe kiamat ke sadaqatuh sadaqah. Allah karim. Ya mudah-mudahan kan akan ada sering sedekah, mudah-mudahan sering ikhlas manakan. Peminta ayah telah dipaksakan sampai kapasitas yang anggaran besar oh ya kenapa meninggal para sahabat tidak dilulung ini yang berkiamat sedekah tendakna jalmi anu iman dia berkiamat sedekah akan biasa tinggal sering wabi dimudahkan dina kitab Tamyidzul Ghafilin dina kitab Tamyidzul Ghafilin dina bab mudminul khamri jadi anu biasa mau ayat dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Rasul ayat 4 kelompok jalmi la yajiduna raihatal jannah ayat 4 kelompok jalmi anu moal dipasihan ku Allah raihatal jannah arsipna surga. Pokoknya eta jalmi ku Allah moal dipasihan ngansip surga. Bahasakan sederhana kan senyata surga ya kurang kenal senyata surga kurang kenal kurang makarek goreng dia kolek keseribuan jawab akan kawan dulu kata keempatan kita rasa senyata goreng jengkol tapi kayak mama mau jengkol kita di jalan dia karena goreng jengkol udah disepatu maka pada orang dikirakan ya kiai dan dongeng kita kusari berbalas pantuna kan ya jalan itu ngalan pun ke tukang sate kena berjalan melihat bagian tergelet ke rumah makan kulapan nah dia sampai di segit-segit itu bagian tergelat tukang sate ketinggalan ke tukang sate jadi kenapa nih dia pak di tenang sate di sini kita sate kurang bayar ke dia sekitar perlu dibayar bingung ya terjemah hanya saja perlu dibayar akhirnya untung mereka mau duit receh kira-kira bahwa duit kencing bahwa kodok sakuna kering kencing ada lunas maka sakit sini tahu kemana yang ada kita hebat kita mau disikap bayar maka dawuh Rasulullah ayat 4 kelompok jalmi anu moal dipasihan ngansip selimpa surga wa annabihaha la tajidu min masirati 500 'amin kita dawuh Rasulullah selimpa surga teh engke bakal kapan 500 perjalanan 500 tahun maka besok nyaroskeun ka ibu-ibu upami urang naik pesawat 500 tahun tapi kapan 500 tahun betul kita tuh mau keumuran tapi bagi tadi dan bagi Ibu Borera kan tahapan hirup urat tekan anu caket loh nomor kahijina ada berbatni itu di dalam patuangan maka ku Allah kurang terdilami di dalam patuangan tadi pasti ku Allah salapan sasi dalam bina betin ibadah salapan tahun akan kasih sayang maka salapan sasi keluar ke alam dunia maka di alam dunia itu pemilihan tina alam batin alam kabur
didinya didapat tuangan salapan sasi lahir pulang ke alam dunia. Sabar 100 tahun di alam dunia. Dalam Rasulullah, hasal ummati baina sittin wa sab'in. Di panenan umat kami antara umur 50 dan 70. Maka rata-rata umat Rasulullah 60-70 kali. Imam Syafi'i yuswa 54 tahun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuswa 62 detik kejalan. Mawi ketika dilaraskan kepada ayat ibu-ibu anu yuswa 80 tahun tenang malaikat disebut kalimat malaikat itu doakan mereka malaikat pohon bahasa itu kan bahasa buyon. Nah kurang di alam dunia teh main sitin wasakin itu doa Rasulullah. Umat Rasulullah yuswa antara 90 70 nanti tak akan pergi ke 100 di alam dunia. Alam dunia kan? Maka di alam dunia orang dialihkan ke alam barzakh. Mau saya kata-kata mau teh bahasa sepuh anu kapung kurma ngalih teh. Mimiti tina alam patualan ngalih ke alam sedangkan di alam barzakh teh langkung langit daripada alam dunia. Langkung langit daripada alam dunia. Taruhlah Nabi Nuh al-fasaratin illa khamsina ana. Nabi Nuh dakwahna 850 etang ku akan ayeuna di alam barzakh Nabi Nuh 400 tahun. Nabi Adam kama qala ahlul mu'arrikhin sanuna Nabi Adam anu meninggalkeun 600 tahun yuswa. Coba ke 90.000 tahun ketika Nabi Adam yuswa di alam barzakh. Hartosna ulang di alam dunia sareng di alam barzakh teh lami keneh di alam barzakh. Manu dawuhan Rasulullah ulang maneh teh jika jelema anu teu boga akal, jika jelema anu teu boga pikiran, urang masuk resep teh kan akan upami melak bayeun sareng melak kalapa kira-kira melak bayeun sareng melak kalapa tereh mana tah panenna. Tereh bayu Pak. Awalnya cebor 28 dinten di sekarang. Tapi begitu dicabut bentutan Pak. Sampai kali barasasi eta bayu kira-kira. Seberapa tahunan bayu? Delami kan. Jadi akan upami melak kalapa. Melak kalapa buahanana kita seberapa tahun kan dulu? 5 tahun. Upami akan cek melak kalapa 5 tahun lebih buahan. Tinggal aku akan eta kalapa buahan. Sampai ke urang geus maot, anak inti urang masih menikmati kan. Karena kalapa nu melambat urang. Nah urang anu teh terkadang sok hayang juga melak bayu. Ayeuna nabi mah isuk hayang bukti. Pentingna doa isuk-isuk hayang berat bukti. Teu aya cobiakan nganu teh anu keur alam barzakh. Alam dunia astagfirullah. Abdi kamari teh sareng jadi kamari poe Sabtu eta Sabtu kamari teh aya geus tinggal 2 menit tepi di ka Sabtu astagfirullah. Di jawab Rasul al-aqil jelema anu boga akal. Anu ngaginingan awakna wa amila bima ba'dal maut. Jeung manehna nyengcelengan keur amal anu sakasma sok akan boga deui jeung imah nu gede. Jeung imah nu agreng, jeung imah nu hebat. Meunang usaha nu agreng kesat, meunang usaha capek. Menteh sabaraha eta teh upami dikembalikan ka para sufi sareng para sahabat maka astagfirullah. Urang teh ketinggi jiga jelema teu boga kenal nyeun imah kudu diagreng-agreng menteh. Dicarat mah eta duit. Akan daripada nyeun imah di mewah-mewah jiga kitu tah anggap teh nyeun imah gede, nyeun imah mewah. Hari di budak-budak utang teu betah di imah. Teu betah itu di imah. Kan loba masalah akan beli mobil mahal, sok akan cari dina job
tapi pikiran panas. Kira-kira kenapa mereka dibilang? Ngenah kena jelema anu leutik. Diuk dina ketek. Orang nggak tinggal cek pun Allah baca ngaji lah mulai mobil nu mahal lah Ferrari 7 miliar. Nah ini mereka mungkin di mana rusak pikiran anak tumpah pikiran dirajin lah. KTP tinggal itu akan tukang kuliah nu naik dewa. Nah boleh jadi tok tak bari dihitungkan budak kesini. Ya satu itu akan nikmat kan tumpah dewa nabi. Jangan naik lagi dari pikiran kacau. Lumawi sanjana hadis anu juga harus kurang deh. Dia tegarahkan kurang supados tiasa memanfaatkan harta kurang di jalan akhirat itu maksudnya. Ayah istri yang ulama, ya jelema mua hebat kubung harta, jelema mua dipandang hebat ku kaya raya cek agama. Tapi jelema bakal dipandang teh kumaha ngagunakeun harta, kumaha ngamanfaatkeun harta. Lain dipandang kaya raya, lain dipandang loba segala nah dimungkinkeun ba Allah Subhanahu wa seorang menteri kami anu cerita. Anjuran itu masukan anu masihan pengarah di depan para polisi. Anu para polisi teh didamel diangkat jantan cyber korupsi lah anjuna. Maka dalam hanana ai orang tekan komo ahli hukum kita terkadang ya anu ngaranna di pengadilan maka bisa dibadamikeun lah. Maka kami syukuri di pengadilan teh di pengadilan dan bisa lempeng perumahan. Terkadang badami antara hakim, jaksa, jeung pembela. Hakimna si tompul, jaksana si morangkir. Bayangkan dua jaksana penuntut umumnya, pembela jadi terkadang dibandingin kita hakim oke, nanti tuntutan kayak apa? Kayak gini. Oke, pembela ya saya yakinnya soal hakim kayak keputusan anak kita bayar, betul gitu kan? Tapi sanksi moral dina bahasa batul hukum karma sampai ke ayah hakim anu beunghar begitu pensiun ayeuna gaduh 190 miliar pensiun seorang hakim dicarioskeun eta gaduh 190 miliar. Apa yang terjadi? Ku Allah dipasihan sanksi moral. Eta hakim tegas pensiunan ukur diuk dina kursi kan. Dek bisa ngantung kudu disuntik heula. Dek sare kudu disuntik heula. Bayangkeun kuat. Naon hartina eta duit 190 miliar. Kan mendingan udah didawetkeun ku abdi eta. Jelema tukang kuli menang sakilo kulikeun kana beas tumpangan udah di luhur. Dahar jadi penjajar di bodor di kolodok ketika anak nanti dari mana leutik rokok lain juga orang nulis sastra samuku sama kan jauh cepat serapkan di mana sepil tangan lain saya tua di dulu kita rokok kota tapi keburu-buru itu meletik itu coba kan jalan gede tinggal di dahar terus pakai karek sampah bersusu buat bersusu balik keranjang dari HP dari pikiran tas tak terlalu anu mawi kembalikan ayu mu'alam mulai orang iya hancak kenuh karolat lah bener kahajidayat di sekolahnya kahajidayat ayu di sekolah bisa suruh kahajidayat seperti nabi mu'alam mungkin masih semangat penuh kan tapi orang tidak jatuh kendali mulai jalan menteri iya tema sederhana apa deh kunon udah kacamata nanti bikin apa itu betul waktu ini coba lama muda diberi kacamata lagi lagi berwaktu aku dapat tinggi kacamata kehargai gitu baik itu kacamata muda orang diberi jiwa kos di pasian kemudahan Allah di pasian harta Allah kadang ulah berwaktu lempengkeun bahwa harta orang titipan Allah supaya nyelamatkan orang di akhirat supaya orang ketika itu sama
Mobil abdi berulang-ulang akan pola lebar nabiayaan barudak sekolah, pola lebar nabiayaan budak pesantren, eta tahatan manfaat. Itu di dahar astagfirullah. Berulang-ulang abdi nyebatkeun. Galeukeun kana tuangan, isuk-isuk terus bakal perut keluar di tengah terus. Galeukeun kana leuteung, isuk-isuk terus warga jadi kayak apa? Galeukeun kana akil sehebat apa baju rusak namarukan kenakan dari baju meuli baju puluhan juta dari sabaraha bulan sih halus teh baju minang dipakai sabar bae kan era batu mata jadi abdi bayar cek ilmu abdi jeung meuli baju mahal-mahal meuli murah ganti-ganti isuk-isuk ieu ke bawah ieu beunghar sia oh siapa dulu maka meuli hiji urang meuli 5 kan daripada mau dibantu hiji mahal-mahal. Dan nu ngaranna bagi masuk mereka. Nu ngaranna bagi besar, nu bagi-bagi ke urang. Ya, ieu kebahagiaan di dunia, tapi urang kudu nyieun tenda di akhirat. Dengan Rasulullah diuningakeun bahwa jalmi anu iman teh yaumul qiyamah mungkin dirul mukmin yaumul qiyamah sadaqah. Diuningakeun teh bahwa aya 4 kelompok jalmi anu moal kene surga hartos moal dilebetkeun ka surga saha kahiji-hijina nomor kahijina jalmi anu moal dipasieun anu surga kedauan al-bakhil ari al-bakhil teh jelema jeung bahasa Haji Agus eta mah pengarsa ulah make sedekah di eta dosa anu mawasihan terbesar kami lobatin orang semua amual pak dosa lebar muhat kita jadi ayat bahasa kan Haji Asep penjelmaan anu penting namun itu batu pada kejar ini menikahan deh begitu itu terjadi punya ada itu tapi dia kawan gitu deh itu macam diakur ke kita pasti maka jelmaan bakhil anu penting jika kita dengan Rasulullah mandi pasti akan surga. Nomor kedua al-mannan. Non hari al-mannan teh Al-Qur'an dibatkeun tilu sadaqatikum bil manni wal adha. Hartosna al-mannan teh anu tukang dongdolekan. Aya barang bere didongdolekan. Atau aya barang bere ka siapa yang aing moal puluhan. Beus keluar mereka aing. Kita teh mannan. Tetapi terkadang orang dipasihan ke batu, kadang orang dari kain mungkin, mau dihakan wae. Eta teh mana? Ya, namina pamasihan mah kambingnya untung orang kain merek. Beri diberi mana ditampilin? Juga deh. Karena namina pamasihan alhamdulillah Gusti masih kena kan betul kambing. Tinggal kamu pemilu masihan teh kelas. Kada tinggal kelas. Akan dimana jantan penelitian pembangunan ayah jalan yang kembali tukang kulis sama masihan 10.000 kita keluarkan kena diurunkan kita jangan mengetik jika itu lamunkan Haji Asep masihan 1 juta tukang beca masihan 10.000 masih pilih 10.000 tukang beca daripada kan Haji Asep 1 juta kan Haji Asep pas 1 juta mesti ada anak duit ini 10.000 kan harga tinggal ada di badan siapa tidak perlu kita untuk merek sakit atau masih itu bagian di rumah pada lagi terkait air pada pelan dan tiusan mana jamin anak tukang ada mendolekan dina Al-Quran mawailun di kulli humazatin lumazah tinggal pakai di mana pasti naon lumazah teh jelema cekekan jelema cawadan gitu kan Tumawi nyobian kurang jadi jaminan lengkap mana. Nomor katiluna anu make sakege manusia surga teh mudminul khamri. Jadi mudminul khamri teh jadi anu biasa mabuk. Anu pedih, anu tukang anu dolekan kana pameran. Jeung jelema anu mabuk salah-salah kaatin. Tiru saja nyata direnengkeun kan nomor kaopat anu aku di wanita ini nomor kaopat anu moal dipasieun ansip masuk anu aku di wanita ini
jelema anu tukang nyerikeun ka kolot, jelema anu tukang nyerikeun ka ilmu bapa. Dan bakhil, al-mannan, mudminul khamri, ada lima itu. Dan bakhil nomor kehadiran sesuai syarah hadis perlu diingatkan oleh Rasulullah. Wa anhu radhiyallahu anhu, ia masih kene tampil Yazid radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata la tudfi'u an ahliha harral qulub. Inna sadaqata, saya khasna sadaqah, la tudfi'u an ahliha, bakal malu-malu ngabilinkeun sedekah teh kan masih hanana kan tukang sedekah teh malu-malu haram tuh tina siksa tuh melihat dina saparina kita bakal dibuningan tuh begitu orang kenal tuh alam dunia sedekah orang tidak jempol nggak jempol begitu akan mudah sah anjir anu sedekah kami teh sedekah anjir teh silakan ketika akan betul sedekah, ketika akan rajin maos Al-Quran, ketika akan rajin berangkat ke lapang masa, maka kini kubur sadaya bakal nawar, sadaya bakal nawar. Upami akan biasa maos Al-Quran, begitu maka buka, biasa Al-Quran dia, kalau makin ditanya ilmunya, kanta, saksi lagi ini ilmu tukang macam Quran. Sangat pandangan dia. Mana yang memakai tatanya dia menjadi sodakoh ngajar pun kita. Kalau seorang ngajar pun, ya benar tetap bahagia. Kita percaya mama apa yang suka. Kita percaya kita memang bisa saya pikir mama siapa mana dia kita pikir tahu. Halal kami karena panas kurang hakuna ada. Wa innama yastadillul mu'minu yawmal qiyamah fi dhilli sadaqati. Wa innama yastadillu pasti tiasa nuhan istadalla yastadillu tekan tiasa nuhan al-mu'minu jami'an iman yawmal qiyamah mungkin dina poe kiamat fi dhilli sadaqati dina tenda dina yuhan sadaqah sadaqah bakal nuhan kurang mungkin di yaumil kiamat. Rawahu Tabrani bin Kabir wal Baihaqi wa fihi Ibnu Hayyan. Atas saya sama hadis kan sedekah teh juga kitu tah manfaat. Tapi urang ke saya pesan kada mah kena saja ya baik sedekah. Mamihan ke ketinggalan abdi bade mengingatkan kakak sedekah anu berkaitan sama sedekah tertentu kita akan diulang di ayat 40 sedekah. Nomor kedua ayat sedekah anu tudafi'u an ahliha jika kumaha ke mahalan sedekah kana sok nikeun akan sedekah sedekah. Nah, dawuhan para ulama saya pesna upami urang kuningan ka akhirat, upami urang yakin kana agama, maka orang kena bangga teh membeli sesuatu kan maka kekal. Eta banding deui. Kan upami akan ngageuleuh mobil sareng ngageuleuh tanah. Kira-kira lila mana tak real ngagal mobil sama ngagal tanah lami mana tak lami tanah akan upami ngagal mobil betul di toko betul mobil asal geus dibeli 2 poe 3 poe geus turun harga seru yang mikir duit beli mobil 500 juta sok ane pakai sasasi kurang lebih lah sok habis gede kapan udah lagi 50 juta sebulan lagi, tapi orang akan melintang. Beginilah, bagaimana? Mobil beginilah bagaimana? Jelema anu panjang ingetan pasti bakal melintang, tapi jelema anu hayang berurut bakal melintang mobil. Padahal mobil mah beginilah bagaimana? Sopak. Akhirnya mobil jalan mobil, kapungkur kalau mobil tahun 2000. Kira-kira ini 2022 mobil harganya separahan. Dijebihan batur di kolot di mana? Tapi lo akan mulai tanah tahun 2000 sok tawarkin ini kira-kira kemana?
maka perbandingan dia kerja di anugerah akal maupun diperhatikan kerja akhirat mungkin kerja alam bangsa yang di akhirat mungkin lain membutuhkan lagi tidak aku akan diimah bisa kalau paus imah di mewah-mewah tempat tidur rumah segala macam lain di kuburan akan anulilah itu disiapkan alam di kuburan pepahan ya dalam jelas banyak ingatan pasti bakal dipikirkan ayo dilahirkan di alam barzah daripada di alam dunia. Kasusah di dunia ayat keuntungan, tapi kasusah di alam barzah akan mulai keuntungan kan itu lebih gede kan itu. Iya lebih gede bukan bukan. Wa anil Hasan radhiyallahu anhu qala sakit wa la ta'ala wa 'ala bis-shawab al-Fatihah.